Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum Coklat suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Mang Jem, Lain orang udah rewas kamarana ieu Mang Jem. Sepi kieu. Ieu kamararana nya. Si Mang Cepot eueuh. Cep Prima. Cep Prima eueuh, Cep Popon eueuh. Aya naon urang rada curiga ieu. Sigana. Prima. Lain, kamarana itu Kamarana ieu. Lain kamararana urang kudu asa ge. ketinggalan ya di dieu ngerasa Rek nanyakeun. Ari Ajim buat naroskeun deui. Biasa ge sok aya Prima, ieu kamararana ieu saya. Apaan abdi teh batak hadieu teh naroskeun kamarana ieu. Kapan aya keamanan atuh kudu mah. Heuh, ai mana atuh keaminan? Di manana? Tapal justru urang kabeneran ieu keur eueuh sasaha. Urang mangpaatkeun situasi jeung kondisi. Lan, ieu mah karena pemanfaatan we karena situasi teh. Hiburan gitu Urang mumpung. Biasana mun ka dieu sewe titah digawe kali itu. Urang hayang digawe joget di dieu. Ayo siap. Capek-capek olahraga. Juban. Yuk. Ayo. Abang awas sasaha asa lawasanya. Riweuh tepugu. Semangat. Mengendangnya jangan begitu atuh. Aya atuh. mah caricing geura. Tapi sampai joget ditotong ke tukang kumaha ya teh? Ditotong ke tukang mati jengkang meureun. Aduh. Geus kieumin. Urang mangpaatkeun situasi. Mangpaatkeun kumaha maneh? Urang ambil job desk. Job desk. Urang mah tong kabawanya. Miluan. Tong beja-beja. Sarua pemusikna atuh. Miluan. Pemusikna kumaha? Urang we. Tenang ke. Gafil. Lamun saana job ieu meledak. Urang bagi-bagi musik. Itu daek tanyakan. Urang jadi naon? Mana jadi Aprima? Tim host? Tah, urang jadi bintang tamu. Tah halus pisan halus. Cocok. Urang jadi Host. Mana jadi Bintang tamu. siap. Ayo. Mana tuh jadi host teh? Mana jadi saha? Urang jadi bintang tamu, kan bintang tamu mah di dia diukna. Urang? Host. Urang host. Host neng hiek sia teh. Berarti abi paling itu. Astagfirullah. Mana jadi saha?
Kapan orang jadi bintang tamu? Atuh tong linggih dina cek prima ieu maneh kacalikan. Kapan cek prima di dieu mah tong. Cik sok diajar jadi osek kudu apa tuh cik kumaha. Baraya coklat sadayana. Yo dulur-dulur keresan urang aya. Dilek di subscribe. Hah? Subscribe. Emang sebagai sak? Urang mah bintang tamu. Bintang tamu? Dionang teh emang teh. Tuh dionang sanu datang ieu maneh. Sanu onang maneh. Pentitah maneh si teh? Kali heula undangan naon atuh? Apaan tadi tidak saya teh kita jadi bintang tamu. Bintang onang urang mah. Bintang onang mah ya bintang tamu kieu beungeut mah. Kumaha mang? Sarua jeung urang. Bintang tamu jeung host teh sarua. Apa nanti tah di dinya? Bet tadi oge cek mana jadi host. Urang jadi bintang. Kang. Tingali. Nanaonan geus ya. Urang oge Ari akang ti mana wae atuh. Aneh mah ribut wae. Malikeun pertanyaan. Dewek nu nanya, der nanaonan ka mana akang? Yah. Didenge-denge dihandap ku dewek rek ngagantikeun prima jeung narasumber. Nyepertikeun Kang nyeperti. Ya, dangukeun. Aisyah kirana tukang kebon mah tukang kebon Aisyah kirana keamanan. Sagarupa oge dangukeun ya kudu ejeung ahlina. Ibarat kieu, ibarat sakseukeut-seukeutna gunting moal bisa neuk teu kai. Nya. Sakseukeut-seukeutna kampak moal bisa nyukuran buuk. Tetep kudu dinapakna. Ayeuna kikieuan naonan? Da abi kadu cita-cita hoyong jadi host. Abi yang cita-cita yang jantan binatang tamu abi teh. Ai geus jadi binatang mah geus puguh jiga lonok maneh ge. Ya, sagarupa ge kudu kompeten. Mun nya host kieu make baju hansip itu ieu atuh beungeut kudu memadai. Di make up atuh ayeuna zaman operasi plastik. Atuh matak naon tapal-tapalkeun emer kana beungeut maneh. Sugana da pantes eta warada mancung ona mah. Makanya saeutik atuh abi kieu ge geus ditancap kan. Ditancap naon? Perasaan hatinya. Aduh, ampun ya. Ieu teh kumaha didenge-denge ku dewek nepi ka nanyakeun pertanyaan nepi ka kasar. Ieu dijawab nih ka kasar. Ieu teh mana materina? Panta ditekun ku abi teh kieu teh jadi prima, jadi bintang tamu. Cek abi teh kan kitu. Ya eta malah nanyakeun, "Ai mana saha nu ngonang?" Teuing atuh ge saha nu ngonang. Ya wajar we mun naruskeun nya Kang ya atuh da saha nu ngonang maneh acara eueuh itu nya. Atau kitu sia teh. Sagarupa oge tuh. Titih rintih kudu dipake nanyakeun heula kanu boga imah, bisa teu kieu latih keun bae teu naon hayang jadi MC, hayang jadi host jeung sajabana ngan titih rintih dipake. Hari teh kudu ngalah, kudu menta. Sagarupa oge sok tanya heula, aya Mang Cepot, aya Mang Prima. Bisa teu meunang teu. Ieu mah jojo ngagandengan imah batur. Kumaha mun nyangka dewek bangsat ke sileuing. Oh tuh Kang nyangkan geus wauh Habib. Daripada dia sasaha Kang dia daripada kapalingan mending diramekeun ku urang. Makana kan dari rame mah Sampurasun. Enak memang cepet. Ya, batur mah keur gumbira, bet ieu sidakep sabari balem ajeng sieun keur upacara bandera. Saya jogetna, aduh ningal jogetna saya nyoron euy. Sedang model gitu. Dangukeun Prim. Kumaha. Aya paribahasa udang di balik batu. Kumaha tah? Tong dibeja-beja. Aya naon? Hei. Kebenar intimidasi aya naon ieu? Aya udang di balik batu, udang lagi kembar. Waduh. Udang kemar si Amin. Ke kembar teh kolot ongko. Geus kolot penek di. Aya maksud sabot Mang Prima teu aya. Kuring keur kacai. Hayang ngagantikeun Prima jadi host. Saha? Iya, Mang Amin. Jeung Mang Aman. Geus sok da. Kakak sekedap, Kang Ira. Kedah dikonfrontir heula ieu baju yang aya. Bener eta teh? Henteu. Naon izin ka Awo? Hayang gantikeun Awo?
Kang Ira. Oh, mangga lajengkeun. Wes betah gawe dia. Can. Hayang naik gaji. Naik gaji amin namanya henteu mana mah? Naik gaji. Oh, parah. Ayo kita matu. Awas ya sekali-kali deui bener itu Mang Cepot. Bener mah ngadoakeun cenah mudah-mudahan Prima mah enggak nongtot boon. Hei. Kira maot cenah. Cepot. Mau goreng Prima we terus eta. Ih, Sok aku sia. bentak tuh gitu dan tuh gitu we nyepertikeun. Cepet mah kasep siga aman. Kang Ira punten. Bare punten cari kelau we cari kelau Kang Ira. Hayu atuh sok mangga cari sana. Mangga punten Prima punten Iya, atuh Kang eta Ira. mah. Udah jaga di pos masing-masing. Cepet tuh. Awas saudara gitu deui. Ampun nepi ka riweuh kitu tuh. Pun, Kang Ira, mangga calik ah. Mangga hatur nuhun. Aduh, Mang Prima. Pulang. Kagunturan madu karag-ragan menyan putih kasumpingan ieu Kang Ira. Tepang di mana eta? Eta tadi nuju ngalotek di Cepiah. Gitu? Nya. Aduh, mun bungkus 2 gitu. Ngan domat rek mah karetna 2. Pasti lada. Sama 2 mah lada. Hiji mah amis, kamu teh karetan berarti teu meuli. Lain Mang Cepot. Kumaha, Ieu teh kumaha? kan alo teh sok menang beja wae ti Mang Cepot. Mohon. Sok aya geuningan paribasa ciri panci cara masak. Salah Prima. Salah? Kata lu sadenge-denge teh kitu mane mah. Ciri wanci cara mangsa. Wah. Bener nama eta. Eta maksudna teh. Nya, Begitu mumpung nama kana aya. ieu ngajak Kang Ira kan ieu. Tah kebenaran teruskeun. Tah. Cicik Kang Ira ieu mah punten ieu mah ieu. Ciri wanci cara mangsa. Naon eta teh? Ciri panci cara masak. Aduh. Ini kabawakeun. Prima mah. Tah. Kang Cepot. Kumaha? Ari cirinya pami Kang Cepot ciri-cirina naon? Ciri abdi Mohon. diikat, Tah. Beureum. Ras. beuki nguseup, Nyenak bedog. Nyenak Nah, eta bedog. ciri kan. Nya. Ciri Kang Prima. Kumaha kan? Angge iket. Deket. Acok kaos hideung. NJP. NJP. Anu enggal ieu. Nah, ciri Kaos asli NJP. kumaha? Angge iket pangsi Bodas. di beber. Geber, ngos sendal. Angge sendal. Tah janten ciri wanci cara mangsa. Tina ciri teh harusna ari ciri teh kan identitas. Penanda gitu nya, penanda atanapi anu sifatna ngabedakeun hiji bentukan atawa hiji hal jeung hiji hal lainna. Wanci, tah ai di Sunda memang wanci jeung mangsa teh sami waktu keneh. Tapi di Sunda ari wanci teh nu ngabedakeun antara waktu hiji jeung hiji lain dumasar kana kaayaan alam. Oh. Jadi upamana di Sunda mah kan baheula can boga jamnya orang Sunda mah. Mohon. Jadi teu aya baheula mah urang ka mana ya ulin atawa urang itu iraha tara engke jam 7, jam 6, jam setengah 4 tara. Tapi engke we wanci sareupna. Oh. Wanci pecat sawed gitu kan. Wanci reureuh budak. Tah eta karesep cepopon wanci reureuh budak mah. Nah, kayak wanci haneut moyan geuningan kitu nya. Tah eta wanci. Jadi setiap wayah, setiap waktu aya cirina. Carana kumaha? Ai cara teh berarti laku lampahna. Atanapi cara teh disebatkeun padikana kumaha? Mangsa, mangsa ge waktu keneh. Tapi ai mangsa mah waktu anu dumasar kana hasil tina pajamanan atanapi tina dinamika sosial. Misalnya mangsa baheula zaman sampai meh kemerdekaan eta mangsa zaman kerajaan Pajajaran atawa mangsa zaman reformasi tah mangsa. Jadi lamun urang apal kana ciri wanci jeung cara mangsana berarti urang apal iraha jeung kumaha sesuai dengan atanapi sesuai jeung lingkungan jeung waktuna dina harita. Oh. Jadi lamun disabelegenjerkeun ciri wanci cara mangsa. Jadi padika anu ngabuktikeun yen urang Sunda ngabogaan cara jeung ciri adaptasina dina ngigelan waktu nu dumasar kana wayah atawa ciri-ciri alam oge cara iraha kumaha di mana. Eta kudu bisa ngalarapkeun, ngaluyukeun jeung pajamananana. Nu mawi urang Sunda kudu ngarti baheula kumaha, ayeuna kumaha, supage kumaha gitu. Jadi eta teh nandakeun
dina konsep kabudayaan urang Sunda, ciri wanci cara mangsa, hiji konsep anu nandakeun yen urang Sunda ngabogaan kaparigelan, ngabogaan kreativitas, ngabogaan nanti upaya-upaya anu sifatna adaptasi sosial lingkungan jeung budayana. Walah geuningan. Lamun teu kitu, kalindih ku zaman, kalindih ku waktu. Kan ari urang hirup bagian ti alam, leres teh Mang Cepot? Leres. Itu lamun peuting kudu kumaha, lamun isuk kudu kumaha, lamun berang kudu kumaha. Ulah siga Kang Cepot, isuk berang peuting sare we kan gitu. Atuh moal aya kemekaran. Baheula ayeuna isukan sarua we kan teu tiasa. Nya. Gitu. Wajar abi mah isuk pake to sarua kieu kene sabab naon? Sabab teu aya nabeuh. Ieu sok curcol wae, Mas Cepot mah. Tapi kan nabeuh baheula jeung ayeuna beda. Ayeuna mah di NJP nya, baheula mah di hajatan. Gitu. Jadi aya perpindahan karena tina konvensional karena digital panggilnya gitu. Ayeuna salah sahiji ciri wanci cara mangsa ieu. Leres. Jadi dina di kapungkur mah panginten anu pajeng teh kidalang hungkul. Leres teu. Ayeuna mah panginten sanes kidalang wae, kidalang kapungkur dina panggung nu ageng, ayeuna mah cekap dina ukuran kotak saageng kieu tiasa sadunya kan nu nongton teh. Oh, ini tuh. Jadi ciri wanci cara mangsa teh da baheula mah can aya usum teknologi misalna teh. Janten ngamekarkeun budaya nya panginten sawawongkonna wae. Tapi ayeuna mah kumaha kitu mangsa era teknologi, mangsa canggih, mangsa teknologi informasi, panginten kumaha nya sangkan kabudayaan teh mekar, tapi henteu ngarobah kana esensi budayana. Oh aya ngamangpaatkeun media teknologi. Jange teknologi. Akhirnya kan anu terang Kang Cepot teh sanes saugur urang mana teh lemburna jelekong. Tapi kan urang Jepang, urang Amerika, urang salam dunya. Kadang-kadang ke kaharep mah biheungting nepi ka akhirat apal teh. Bisa wae pan kitunya. Ciri-cirian eta mah. Nya ciri teh. Oh, tingali alomanya alus wae pertanyaannya. Bener. Tapi di pertanyaan ieu Kang Ira punten ye. Ai anu ngabedakeun pola kahirupan kabudayaan ayeuna sareng kapungkur dina tatanan kahirupan masyarakat kumaha tabentena? Waduh. Halus ya. Beratnya pertanyaannya. Lulusan mana Kang Cepot? Lulusan mana? Patarusan doktor eta mah habot. Eta abdi teh lulusan Unpad. Universitas Padalangan. Pajajaran mah nya pernah berada ya Unpad Universitas Padalangan. Tah Kang Ira kumaha tah patarusanana tah? Eta teh patarusan teh enteng ning bangga. Margi upami kumaha baheula aya keneh anu baheula tiasa kakobet. Aya nu baheula tapi teu tiasa kakobet. Maksudna kakobet teh kieu. Urang kumaha kahirupan bangsa baheula, masyarakat Sunda baheula. Nya tingali we tina warisan budayana. Boh dina tradisina aya tradisi upacara adatna, misalna syukuranana, atanapi tina siklus kahirupanana, tatanena, kematianana, sang sagarupina hajatanana, hajat lembur sang sagarupina. Atanapi ningali tina hasil budaya boh tina tulisanana, manuskripna misalnya teh. Atanapi tina rupa-rupa karya budaya sapertos wayang golek, atanapi panginten batikna teh, teknologi wangunan, atanapi teknologi anu hubunganna sareng kabutuhan kahirupan tadi dinten. Masih keneh kan urang tiasa ningali etem misalnya, tiasa keneh ningali karinding mun musik teh mah atawa angklung jang sejabina gitunya. Tah tapi aya oge budaya baheula anu henteu tiasa kakobet. Teu tiasa katingali, teu tiasa kapendak. Ngan kapendakna dina budaya tutur. Atanapi nu kasebat dongeng. Atanapi budaya lisan. Tah nu mawi di masyarakat Sunda upami hoyong terang budaya kapungkur, ieu kedah natrat kumaha urang ngupingkeun dongeng-dongeng sepuh kapungkur. Nu mawi meungpeung aya urangnya sepuh-sepuh urang di pilemburan atanapi naon. Geura takol sepuh teh lain ditakol siga goong. Takol huluna kumaha? Huluna takol jadi aya aki-aki datang ka dieu takol huluna teh gitu. Leres sirahna mah tapi ditakol pangaweruhna. Ki ari baheula teh kumaha eta teh gitu kan. Ki ari kapungkur teh kunaon betatanen kedah aya menyan sagala rupina. Ulah Sunda Baruk ari menyan teh cenah ajang itu ieu klenik gitu kan padahal ku aki teh pasti dijelaskeun. Atuh upami ayeuna bedana masyarakat ayeuna mah kumargi nu namina masyarakat tos mancawura, mancangkrama gitunya. Ya mancawura aya, mancangkrama aya. Mancawura teh kumaha? Tos leupas tina tetekonna urang teh. Naon sabab mah leupas?
urang sok kadang kabongbroy ku pangaruh-pangaruh budaya-budaya luar anu dianggap hade tapi can karuhan cocok jeung kahirupan urang. Tah eta bedana baheula jeung ayeuna. Ari baheula mah nu kasebut mikukuh kabuhunan. Kitu nya mikukuh kabuhunan teh dina arti nilai-nilai baheula anu dianggap adaptif oge ngangkat kemuliaan manusana, masyarakatna jeung ngamuliakeun alam, ieu masih dipikukuh. Tapi di mana aya pangaruh-pangaruh teknologi, pangaruh zaman, pangaruh budaya bangsa deungeun, eta teh akhirna rada luntur. Gitu nya rada kaereh, rada kakikis gitu kan. Sabab anu dipengaruhina nyaeta pola pikir. Yen itu mah alus, ieu mah butut. Anu diserangna teh pola pikir. Pola pikir. Nu mawi ari padahal mah nya upami secara antropologi nu namina ngabedakeun budaya baheula jeung ayeuna ulah ditingali baheula leuwih butut atawa ayeuna leuwih alus atau baheula leuwih alus ayeuna leuwih butut teu tiasa. Margi sifatna adi secara budaya mah relativisme kebudayaan. Jadi hiji budaya teh alus dina mangsana, dina pajamananana jeung kumaha masyarakatna. Nu mawi konsep urang tadi Kang Prima patarusan sae ciri wanci cara mangsa. Dina urang kahirupan teh, dina mikukuh kabuhunan tadi, ulah nepikeun ka kataliku mu kabuhunan. Tapi kudu nurut kana ciri wanci jeung cara mangsa. Nah eta Adaptasi. Ngopi. Aduh, punten Prima Kang Ira. Di mana, Cek? Di mana, Cek? Biasa, cicing rapot iya tadi kalau resan kopi karesep Cep Prima teh Pang Ira. Terus abi teh itu nulungan eta sanu bumi parapatan geuningan anu alah eta Mang Anjas. Istri teh bade babar. Eta bidan telat untung aya oce da kieu teh. Inung beurang. Ku abi teh maju terus bacot. Gol akhirna mah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah ya Robi. Aduh. Tekabayang. Salamet lahirna. Cicing kerembung pulang pelong ka didinya. Mun Judas teh. Cicing eta mah budakna mani nyeples. Siga saha? Kang Aman Kang Amin. Abi Alhamdulillah. Aku bingung, tapi aduh alhamdulillah etanya abi teh Kang Ira ngawantun-wantunkeun maneh we ngagunting eta Bali. Da biasana kan ku abi teh Bali geusan ngajari teh ku abi teh dikodok yo. Untung harita abi teu kapiuhan. Biasana upami kapiuhan ku abi sok digorogotan. alien geuning alien. Bukan mah buah we digorogotan. Naon sih potah? PDKT pisan, bade ngaleut. Eta ku gumulis wae sia teh. Apa sih? Gumelis. Gumelis gue cicing Punten Kang Ira. Kopi. Apa nembe balanja Cek? Nya. Dua. Tong hayang. Hayang atuh mur uni diapilainkeun wae maneh mah. Lain eta jadi paraji merenya. Teu Jadi sangka paraji juga heula. teh. Oh nya. Eta mah disebatna teh job desk. Indung berang, cenah indung berang. Aduh. Ayo segera-gera teh. Tah, Kang Ira ieu punten ya. Tadi teh Kang Ira nyebatkeun asa saji ciri masyarakat kapungkur mah aya tatanen teh. Tah, ieu mah ti iraha ieu nya masyarakat Sunda dikenal teh kan sebagai negara masyarakat agraris. Eta mah janten Robi. Janten masyarakat industri. Tah, eta ti iraha tah. Tangtosna sederhana eta. Pamianganana mah ari dina masyarakat industri mah hal-hal anu sifatna kabutuhan jadi media perantara dina hubungan-hubungan ekonomina aya nu kasebat artos. Artos. Oh. Artos duit. Kakak, duit. Ya, maksudna naon? Ari kapungkur mah kan aya istilah barter geuningan. Oh nya. Kang Prima gaduh rokok, Muhun. abdi gaduh korek, gitu kan? Iya. Abdi pergi rokok, Kang Prima pergi korek, barter Nah, kapungkur kan? Nah, eta anu sifatna zaman kapungkur kan pertanian gitu. Abdi peryogi tanaga, bantuan kanggo ngolah tanah, hayu teu kudu dibayar ku duit. Engke lamun irah-iraha anjeunna bade tatanen deui, dibayar deui ku tanaga, pan gitu. Oh, silih berarti. Gitu, silih. Jadi sifatna barter teh ya. Nah, di mana tos masyarakat berubah tatanan ekonomi na dumasar kana perubahan-perubahan ekonomi dumasar kana artos,
artos menjadi media tangtosna media perantara kebutuhan hirup tah tidinya ngawitan perubahan-perubahan nu kasebat komodifikasi. Waduh, hal-hal naon wae jadi duit gitu kan. Mang kapungkur mah Mang Amin atau Kang Prima ka dieu bantuan Bang maculkeun. Kapungkur mah hayo lah mikirna engke iraha waktu mun Kang Prima aya ngolah tanah dibantuan deui kan macul. Ayeuna mah Kang Prima bantuan macul. Wani piro. Iya gitu kan. Segala rupa diduitkeun gitu kan. Nah, tidinya mikir akhirnya kumaha supaya naonan anu sifatna kabutuhan-kabutuhan hirup teh diproduksi. Gitu kan, diproduksi, dimaksimisasi segala rupi teh anu sifatna anu ngan saukur kabutuhan ajang saayeunaeun. Nah, akhirnya diproduksi supaya jang kabutuhan ajang supagi, ajang leuwih panjang jeung leuwih loba deui. Tah tidinya mulai berkembangna produksi. Mulai berkembangna pola-pola pekerjaan anu sifatna profit. Gitu kan? Tah eta industri kan kasebatna. Umawi ayeuna mah ku zaman ayeuna keun kitunya namina industri tetap berkembang. Tetapi industri oge ulah maehan. Karena ajen-inajen budaya jeung tatanan-tatanan kahirupan masyarakat anu akar budaya teh geuningan. Contohna akar budaya kieu nyakeun we ayeuna terus aya heuleur, terus aya perkembangan teknologi. Cik atuh ari namina tradisi syukuran panenan mah di masyarakat. Ulah dileungitkeun misalna kitu. Atuh engke misalna aya hajatan keun we ayeuna aya band segala macam. Tapi ari palebah nikah mah cik atuh aya tradisi nu kasebat misalna teh sawer panganten, degung atanapi ngeuyeuk seureus teh kitunya. Margi upami urang lepas tina budaya, adi budaya teh akar. Upami urang lepas tina budaya bangsana, leungit bangsana urang hirup dina tungtung curug bangsa batur. Nah, urang deuk jadi budak-budak bangsa batur. Aya kopi bala-bala asik. Aya udud. Aya gehu oge. Prima, sakedapnya jimot. Dek ngopi. Bade atuh neng. Saha? Bade atuh neng. Hei, naon? Tumben nyebut neng. Neng, tet maksudna. Nah kumaha gitu? Apa neng manya om? Biasanya ge cunihin, lain pajarkeun teh naon ke cepopon mah. Ini mah sekarang mah kurang agresif. Aya naon itu kunaon? Ieu mah aya naon? Kela. Pantesan. Naon? Ieu mah beda dalangna oge atuh Cep Prima. Mana? Ieu mah Cep Yoga. Mana ya teh? Mana? Aisyah, kenapa jadinya tuh? Teh si Batara jadinya mah. Di mana? Aduh. Hapunten ngering usaha. Apaan beda sirah, beda pemikiran. Ai itu makana cunihin, ai mah ajaran ieu mah benten. Tapi upami Cep Yoga tos disepitan. Hah? Atau satu. Alhamdulillah. Beli pada ningali itu. Tadi sepitan honor. Ya tuh ngopi lah. Siap. Duh kumanya kalanya. Eta mah teh naon? Kayaknya, duh. Dia resepnya. Pantesan benten tadi pas nyalakeun korek. Nah, ditinggal-tinggal teh eta mah jadi teh asa jempol kabeh. Iya mah. Lain dalam Corona. Nah, kieu geuleuna teh. Napa borondong teh jeung ateul. Nomor HP-nya. Siap. Mangga tuh. Aduh. Cepopon. Dicolongkeun kitu ieu teh. Iya, naon teh ku adab, kayak tata kramana. Nirowa. Jeung cepopon. Lain masalah kitu balikan deui. Etika dipakai atuh sebagai orang Sunda. Udah kieu. Takar gula sesuai selera. Kopi gue, kopi Tubruk Gajah. Tubrukers, yuk ngopi gajah.
Sampurasun. Rames. Tuh kan, raos ya orang-orang lagi. Raos. Mun geus kieu teh musikan atuh urang teh. Musikan. Mun loba pamenta ih. Atur nuhun. Kumaha? Naon? Abi teh tadi reuwas. Aya rahasia semesta. Anu kudu dipecahkeun. Waduh. Aslina. Da Vinci Code. Hah? Da Vinci Code. Nya ada Vinci Code. Sahulang-hulang di sana. Bahasana teh hati. Ya, terima alhamdulillah abi teh tadi teh. Nya babar. Babar alhamdulillah. Alah. Tos 2 dinten. Waduh. Pembukaan 3 wae. Aduh. Pas ninggal cepopon, pembukaan 13. Reuwas saking ku reuwas ningali si Eca. Aslina teh Alhamdulillah nya. alhamdulillah. Aduh. Istri deui. Mohon Alhamdulillah. Tapi aya rahasia semesta. Naon deui atuh teh? Iya tingali cepopon. Eta dan karung tarigu. Iya katinggaleun. Karung tarigu. Lain. Taya teh naon? Da disebut ieu teh Anduk. tutu anu jang kita balet tuh. Teu main. Da lain aya lain. Naon sih teh? Nya teuing makana cepopon ieu teh naon? Nah, beti bawa ka dieu. Ieu teh gurita. Ye. Oh. Aduh, ieu mah asam manis enak. Eta mah beda deui. Eta mah ciput. Oh. Ye. Siput gitu. Biar imut kan aya brondong. Oh. Ah. Langsung kasurupan. Ieu Ampun. teh gurita. Lain dipabawa ka dieu pasangkeun di pamajikan. Ye, tah, lamun tos babar teh di dieu di tarian krek krek krek. Ameh ieu teh patungan teh lempet, enggal garing deui peranakan. Meh teu turun. Nya kan Nu ya? utamina mah enggal gadis deui. Gadis deui. Nah, eueuh lain pake atuh. Leuwih ti gadis eueuh. Jadi Bolon atuh kitu mah leuwih ti gadis mah. apa sih apa? Mau ngomong deui ah. Jadi Or ieu digoda. teh zaman ayeuna mah barudak teh arapaleun nya Kang Ira, ieu teh gurita. Biasana sepuh kapungkur mah upami anu babaran teh ngangge bebengkung, ge gurita kan ditaplokan anu kieu namina teh. Eceng gondok. Eta mah lain beda deh. Koneng Aya teh. koneng. Oh, kos partai. Apa lain. Partai grosir enceran. Jadi pengen ngajuru kalau Acep sama ini mah. Oh, itu budaya orang baheula, itu kolot baheula kieu. Tapi da asa aya salosin di ditunya. Aya Teu naon ieu bisi ece babar deui. nya rada melantis deui ku Acepot. Ampun. Nya. Ku abi dianggekeun ka istri berarti nya kapun bojonya. Muhun. Siap atuh Oma, aya kitu. istri ke Mang Anjas nya. Nya siap-siap atuh Lain, nuhun tuh. ongko rek dibera tuh kumaha habet dibawa deui itu teh. Itu ke apa tinggalin, tapi aya loba. Contoh hiji, meureun manehna teh jualan teh naon lah da. Manehna mah kitu sagala dibisniskeun manehna. Sampling muhun. Nya atuh kitu mah. Testerna meureun itu. Oh, tester lain tester atuh. Ah, ini siga kue wae make tester. Nya. Kumaha? Salah biasalah jang sakola. Nya dicecep atuh kan nu opat teh. Oh, Kang Giranya. Siap. Upami aya rezeki langkung aduh padi. Kewe nomor rekeningna we lain. Oh siap. Rekening listrik. kewaniaran kasemah tuh gitu. Oh, era sih teh. Ku Mang Cepot diuruskeun. Kang Ira mah. Nya. Pokoknya mah tiap anu ngajuru nyumbang, tiap aya bencana nyumbang. Bencana mah heuy ngajuru ento gitu. Oke. Oke, ku Mang Cepot diuruskeun. Ya tuh, nyamang cepatnya. Siap salam kan. Direjeun ngiring dinya. Hatur nuhun, abi langsungnya. Siap. Ninggal pembujo deui. Ah, gaukeun lah. Hatur nuhun siap. Teh kada dimusikan. Abi mah gaduh musik nyarira. Kumaha? Tang ting ting tang. Tang ting ting tang. Tang ting ting tang. Bagja eta bagja gaduh budak gitu. Henteu. Nah, masa kecil kurang bahagia, sudah besar kurang biaya. Jadi baby blues aja nama. Rata-rata kada itu. Liur. Ah, mending kene ngopi lah Kang Ira. Ayo, ngopi. mangga. Pasti nikmat lah. Wih, Ah, Mang Cepot ayo suruput. Ayo, siap. Ya wae, nya terus ngajuru teh. biasa.
jarum coklat saat